Abi reka jelaskan sejarah berdirinya masjid ieu. Baheula pada tahun 1943 waktu Syekh Asnawi ditangkap ku Belanda. Syekh Asnawi caringin boga minantu marana adalah Kiai Tubagus Ahmad Khotib, etalah Presiden Banten tahun 45. Begitu Syekh Asnawi caringin ditangkap ku Belanda pada tahun 1943 di kamana diasingkeun ka Cianjur. Tapi di Cianjur ayeuna muncul ulama-ulama di akhir zaman eta menang ngabaladah Syekh Asnawi caringin. Minantuna Tubagus Ahmad Khotib Presiden Banten dibuang ke mana? Ke Ambon. Kurang lebih 7 tahun di penjara di Ambon. Tahun 45 keluar di penjara jadi Presiden Banten. Kabeh Bupati Nulweh Banten termasuk Bupati Pandeglang adalah Kiai Tubagus Kiai Tubagus anu dicaket. Terus ya, Kiai Abdul Halim adalah Kiai jadi Bupati Pandeglang pada tahun 45. Termasuk Abuya Marwan adalah partner perjuangannya, termasuk baheula lamun ka dieu tahun 65 eta aya Abuya Sarmani, aya Abuya Ajit Sisi Hasem, aya anu di Ciherang, aya Abuya Idrus anu di Turus. Eta partner perjuangan Buya Marwan dalam rangka memerdekakan bangsa dan negara. Betul? Dia supaya ngerti sejarah ya. Begitu diperintahkan ku Tubagus Ahmad Khotib agar kiai kembali berdakwah di kampungnya masing-masing, termasuk pada tahun 1945 di kampung Wajoparut pernah aya langgar masjid leutik dina awi keneh. Ieu di dieu keneh tepatna. Tahun 1968 termasuk abdi era ka alam dunia eta di dieu masjid nu ukuranna ka dieu tah sampai ka dinya. Kusaheta ku Buya Marwan pada tahun 1965. Iya mah tahun 2012. Tahun 2012, 2013 sampai 2014. Abi nyaksikan percis modalna cai mata jadi kapeulih ngadeukeun masjid ieu. Betul apa betul? Geus ulah sok halal ibu. Ieu khusus hayang masjid ieu. Geus tinggal masjid geus kudu haliwu. Geus kudu haliwu kumaha urang ngamamukeunna. Betul apa betul? Terus ieu. Terus. Gratis ieu. Ieu nepeureun hampura. Aya kolot anu tibogana, aya kolot anu tibabuaran, hampura ieu. Rada mengelangkahi karena perintah panitia. Abi rek jelaskan tuan naho kana sejarah. Karena bangsa ieu hancur karena dipimpin oleh pemimpin yang tidak mengerti sejarah. Hoi. Tahun 45 Buya Marwan bahkan sebagai katalisator perjuangan, jabatannya sebagai wadana di Widaman lain masalah kedudukan, tapi bukan bikin menegakkan kalimatillah, negara supaya aman, agama supaya lancar. Tuh para kiai dijadikan jabatan Presiden Banten Tubagus Ahmad Khotib. Iya saksi sejarah, mesin dia adalah mesin perjuangan. Urang merdeka tahun 45 langsung tahun 28 didirikan mesin iya. Geus teu araraya. Kalau urang geus teu aya ngan wayahna urang kudu ngerti kana sejarah. Pangulah ngawur perjuangan urang. Betul apa betul? Kesel jadinya budak kuari tidak ngomong sejarah, Facebook, WA-an. Kesel jadinya. Terus hadirin rahimakumullah ngomong wasilah turun Haji Buya Marwan, wasilah tirausan para ulama. Yuk lanjutkan ke urang ulah sok halal ieu geus teruskeun hayu. Tadi hampura hoi hampura hoi hampura hampura Abah Kiai Hambali anu tiap pabuaran dung kira-kira sia diwarisanan ku Buya Marwan. Salawat naon cenah anu salat khusus anu ijtihad anjeunna menang ti anjeunna. Ari salawat mah loba. Ngan ceuk Abuya Marwan lobakeun maca salawat. Lamun dina bulan Mulud, hoi dengekeun salawatna.
Allahumma sholli ala ruhi sayyidina Muhammadin bi ar-ruhi wa sholli ajsadi Muhammadin bil jasadi wa sholli ala kubri Muhammadin bil kuburi. Allahumma baligh ruhi sayyidina Muhammadin min tahiyatu salam al-fatihah. Tah eta heuy ieu ustaz Mesir mulia para sesepuh agama mulia asal tawajuhan lobakeun doa tasawufna nah jedog dunia di hadapan mimbar insyaallah akan ketemu isyarat batin bisa Abu Yarmawan hadir. Betul apa betul? Iya geus bagus maulid dan berkatna gede salawat anu Abu Yarmawan mana Assalamualaikum Alifah berkat gede-gede sholawat nanti diteangan terus ya terus untung tadi mama hanya hambali ngorek-ngorek mana cenah amalan khusus di Buya Marwan ngan lamun hayang doa munajat anu tujuh ngaranna hadadan amaliyah anu banget amaliyah anu pernah diteteskeun jeung ditisikeun ku Buya Marwan ngaranna tradisi hadadan setiap malam Jumat wayahna baca ya latif 1000 baca doa munajat anu tujuh Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya kafil muhimat Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya dafi'al baliyat Allahumma ya muhilal muskilat Allahumma ya syafi'al amrad Allahumma ya mujibad da'wat Allahumma ya arhamar rahimin kakaraki lanjutkeun hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir ke baca ya latif 1000 dilanjutkeun ku dikir kakarak doa eta amalan Buya Marwan terus ya terus ari silsilah tarekat ulah poho abdi menang di guru abdi ngaran Syekh Arjabi Syekh Arjabi menang di Buya Marwan Buya Marwan Syekh Muhammad Ali Manaya Syekh Muhammad Ali menang di Syekh Sayyid Kadupinang Syekh Kadupinang di Syekh Ruyani Kadupinang Syekh Kadupinang menang di Syekh Buya Mukri Kalangbohong Buya Mukri Kalangbohong menang di Syekh Asnawi Taringin Syekh Asnawi Taringin menang di Syekh Abdul Karim Tanahara Syekh Abdul Karim Tanah menang di Syekh Sambasi Kalimantan Syekh Sambasi Kalimantan sampai ke Syekh Sini Sakoti Syekh Junaidi Baghdadi sampai ke Hasan Husain Sayyidina Ali kembali ke Jibril malaikat Jibril ada Rabbul Idah Allah Subhanahu itu di jangan terus ya terus bodoh amat lah cak panitia mewakili tokoh bodoh amat lebih diceritakan silsilah riwayat tah ieu dohiriana warisan masjid ieu dohiriana warisan sejarah namana warisan ilmu namana pakulah pakia-kia betul apa betul ngagungkeun anu dohirna nu batinna teu diagungkeun mabuk kabeh betul apa betul ia kudu seimbang mana nu dohirna mana nu batinna mana tarekahna mana perjuanganna mana guruna ka mana nyambungna ngaranna tarekat mutakbaroh terus kayaknya dia lu belah dia ibu-ibu ngomong-ngomong tarekat segala ulama mikiran berkatna emang wajah berkat lah dia ampura para kiai tadi Allahumma sholli ala ruhi sayyidina Muhammadin bi arufi wa sholli ala ajsadi Muhammadin bil jasadi wa sholli ala kubri sayyidina Muhammadin bil kuburi Allahumma baligh ruhi sayyidina Muhammadin minni tahiyatul salam al-fatihah tah sholawat khusus ke kanjeng Rasul supaya orang tidak mola mulut ayah hasil dohiriahnya ayah hasil batiniahnya apal bu apal ciren hari ini ngomong hampura para kiai karena mungkin sekian puluh tahun sekali ini perlu digarisbawahi kepada para pemuda di Kampung Batu Baru cacat betul
bahwa keterbatasan jangan dijadikan alasan untuk tidak maju. Sekolah belajar sing bener belajarnya. Betul apa betul? Tuh saya Abdul Qadir anu sakitu di doja secara batin 35 tahun di Gurun Pancin menjadi kutubul aulia, menjadi wali Allah. Masya Allah, apa seperti apa keterbatasannya? Betul apa betul? Rasulullah umur 8 bulan di kandungan ibu dan bapak nak seaya tina mun bapak nomor dari kumaha geus yatim ngaranna. Umur 8 tahun ditinggalkan ku ibuna model kumaha perihna hidup indung saya. Bapak teu aya, ibu teu aya, tapi Rasul menjadi nabi jeung rasul bahwa keterbatasan jangan dijadikan alasan untuk tidak maju. Betul? Umur 12 tahun diasuh engkongna ku bapak kolotna Abdul Muthalib paeh pisan. Naon kan ini kan bari jeung anggun embe jika eurih ditunjukkeun saha sia Muhammad kakarak usia 40 tahun menang hidayah, menang salah satunya keur di Gua Hira Iqra ya Muhammad, Iqra ya Muhammad, kakarak Iqra bismi rabbikal dan seterusnya eta wahyu pertama turun di Gua Hira ke Rasul sakitu peulihna perjalanan hirupna. Iya wajah-wajah lana remeng-remeng boro-boro pakat nabi kan nabi mah situ tuh boro-boro pakat nabi para aulia nggak situ tuh ku si Abdul Qadir Jailani tapi ilmu aulia sampai yaumul kiamah masih terus tehangan ilmu ulah HP baik betul apa betul? Udah segibalah. Ia berhubung ayah membahas kiai soal maulid, abi membahas sejarah ia sing saha dulu anu di Batu Parut hayang ngalanjutkeun tadi Allahumma ya qadiyal hajat doa 7 baca ya latif mangga datang ke Kemiri aya jelas di abi silsilahna tanggal sakean poe anu abi menang ti guru kieu amalan sakean dicerahkeun sakean dina penting naon hadiahna kusaha aya di ditu ini abi insya sok para asatid para tokoh agama abi sanes sayang di guruan geus abi takdiman kata wakriman ka incuna ka Kakang Asrori abi nu nyekel ieu bisik jeung bisik tokoh agama mun kalanjutkeun Batu Parut ulah poho amaliyah buya maran kudu dicerahkeun di masjid eta. Betul apa betul? Sok mangga eta mah rek beurang mangga rek leuting mangga yuk urang idhol sul urang diskusikeun ayakeun baca hadadan di masjid ieu alangkah sedepna masjidnya warisan beliau amaliyah ilmuna tarekahana dianjeunna kan sedep mun kira-kira gitu. Betul apa betul? Hadirin rahimakumullah sakitu pamintan terutama Pak Kiai Ampura mudah-mudahan orang ayeuna dina umi ieu disambing orang sekilas akan menimba ilmu tentang sejarah sirah Rasulullah, sejarah Rasulullah di alif dugi menjadi nabi ke rasul sampai nyapatan ka urang yaumul kiamah. Mudah-mudahan mantena tim pamarayan bisa sedikit mengurai sejarah pamarayan sebagai perbandingan kontekstualitas kesejarahan para aulia dalam konteks menegakkan di ilahi kalimatillah husna yuli Banten. Amin ya rabbal. Bu, dek ngadoakeun Bu. Ibu, pangdoakeunnya abdi urusan budak lain santri lah. Budak aya sekitar 50 mah di imah. Can boga tempat. Insyaallah berek ngadek imah, kadak imah di luhur di asrama. Minta doana mudah-mudahan bisa tercapai cita-cita. Amin ya rabbal. Anu kedua, abi keur nulis buku sejarah Pulau Cangkir. Sejarah Pulau Cangkir kurang lebih 300 halaman. Minta doana mudah-mudahan bisa diberikan kelancaran. Amin. Anu kedua aya permintaan di Kabupaten Pandeglang, abi piwarang nulis tentang sejarah Citaman Cihunyuran. Anu aya di Mandalawangi, yakni anu disebut dengan Angging Dharma. Aya panitiana khusus dokap terus ngomong wayahna pang tuliskeun sejarah tentang Cihunyuran, tentang sejarah tentang Angging Dharma. Karena berkaitan dengan sejarah kerajaan paling tertua di Pulau Jawa disebut dengan sejarah
Raja Salakanagara. Jadi pangkolotna kerajaan nu aya di Pulau Jawa adalah kerajaan Salakanagara anu istanana diyakini ku ahli sejarah teu jauh di sumur Cihunyuran. Dilanjutkeun ku kerajaan Tarumanegara di abad ke-12 sampai ke abad ke-13. Selesai kerajaan Tarumanegara dilanjutkan ke kerajaan Pajajaran anu cek dina riwayat di mana pusat ibu kotana kurang lebih di jauh di Bogor. Kurang lebih di awal abad ke-16 muncul sosok seorang dai di Cirebon, Syekh Sunan Gunung Jati, ngadawakeun ajaran Islam, ngawin permaisuri namanya Nyi Kaum Anten. Saya Nyi Kaum Anten. Nyi Kaum Anten adalah permaisuri dari Raja Pajajaran anu di Banten, ngaranna Nyi Kaum Anten. Nyi Kaum Anten ketika kawin dengan Sunan Gunung Jati boga anak 3, salah satunya adalah Sultan Maulana Hasanuddin. Sultan Maulana Hasanuddin de facto de jure menjadi Raja Banten pada tahun 1526-27. Pada tahun 1970 sekian beliau wafat, dilanjutkan oleh Maulana Yusuf. Etalah anu memperluas kerajaan Banten sampai ke Lampung dan seterusnya, termasuk anu ngobrak ngabrik istana Pajajaran adalah waktu zaman masa kekuasaan Maulana Yusuf. Setelah Maulana Yusuf meninggal, dilanjutkan oleh Maulana Muhammad dan seterusnya. Anu paling permanen adalah bagaimana Sultan Ageng Tirtayasa pada tahun 1600-an di abad 16 sampai abad 17, Banten di dunia sudah disebut negara Banten. Betul apa betul? Hoi, Indonesia kan lahir, Banten mah di Inggris, di Amerika, di seluruh negara Eropa disebut negara Banten. Kolot mana? Kolot Jakarta apa kolot Banten? Kolot Banten. Gitu sejarah negaranya. Waktu zaman Sultan Ageng Tirtayasa dugi ka ayeuna dalam artefak sejarah aya diperbesaran di Inggris, di Belanda aya surat Sultan Banten nu tintana tina emas eta menandakan bahwa Kesultanan Banten sedemikian majunya pada saat itu. Betul apa betul? Iya, mudah-mudahan urang doa, mudah-mudahan kejayaan Kesultanan Banten, kejayaan provinsi Banten, insya Allah asal kun payakunnya Allah, urang doa mudah-mudahan bisa terulang kembali. Amin ya Rabbal. Oh, ingat sekali deui Buya Marwan termasuk adalah sosok seorang ulama yang dipercaya penuh oleh Kiai Tubagus Ahmad Khotib sebagai residen Banten bersama ulama-ulama lain. Salah satunya adalah dipercaya betul oleh Syekh Abdul Muki Karangbau Labuan. Siapa Syekh Abdul Muki Karangbau Labuan? Ada Syekh Abdul Muki adalah wakil residen Banten, namanya Ki Abdul Syekh Abdul Muki Karangbau Labuan. Syekh Abdul Muki Karangbau Labuan punya murid, bukan murid. Nah, itulah Syekh Sohib Kadupinang, Syekh Abdul Yani Kadupinang, nu teu jauh di Parapatan Mandala, Parapatan Menger tiap kuburanna. Makanya riwayat kadinya baik jalur perjuangan dalam konteks penegakan nilai kalimatillah, perjuangan menegakkan agama bangsa negara. Ulama Buya Marwan tidak jauh daripada Buya Sarmani, Buya Marwan, Buya Idrus, terus kemudian Buya Ajid Cihasem, termasuk adalah dipimpin oleh wakil residen Banten namanya Buya Mukli Karangbohong Labuan, kemudian dipimpin oleh Tubagus Ahmad Khotib sebagai residen Banten, dipimpin Bupati Pandeglang adalah oleh Kiai Abdul Halim anu aya teu jauh makomatnya atau makbarohna teu jauh di Tulus, masih dekat ka Tulus. Lamun urang ka Kadu Pusing lewat kono pesantren Kadu Pusing aya kuburan umum dirinya anu saungan etalah mantan Bupati Pandeglang pada tahun 1945 namanya Kiai Abdul Halim, ditunjuk langsung oleh Presiden Banten, disahkan oleh Presiden Soekarno, dan itulah pertemanan perjuangan Buya Marwan dengan Kiai Abdul Halim demikian dekatnya. Jadi sejarah Mesir dia adalah sejarah bernegara dan sejarah beragama. Begitu kira-kira. Hadirin rahimakumullah. Jadi sekali deui perlu digarisbawahi
khusus karena para asatid, para tokoh masyarakat di Batu Kalut, hayu urang marunuk masjid. Teu kudu urang ada perbedaan yang tidak perlu. Geus tinggal kumaha, geus ulah mikirkeun anu aneh-aneh, pikirkeun kumaha ngamakmurkeunna. Teangan amaliyah ilmunya Buya Marwan, apa sholawat, apa dikir, apa ayat, apa doa, multi talenta. Buya Marwan luar biasa. Namun Ustaz di dia datang ke Kresek, tanyakan, pasti turunan di Kresek nyahun banget ke Buya Marwan. Betul? Namun ayah orang Batu Kalut datang ke Manaya, di keluarga Manaya Makmaroh itu tanyakan Buya Marwan, pasti nyahun Buya Marwan kan pernah melakon di dunia. Oh luar biasa, luar biasa. Oh mau ke Lampung mah kurang lebih Ustaz 7 masjid anu dijieun ku Buya Marwan. Salah satunya di dia di urang, anu kedua di Leuwi Damar, anu katilu di Adi Menes, anu kaopat di Parakan Besi, anu katilu, anu kaopat di Jahe, kakak anu terakhir di ngaranna Parakan Besi. 7 masjid anu dijieun ku Buya Marwan, kurang lebih periode eta 7-7 masjid di lanjutkan dibangun ku Buya Marwan. Ngan amu iya kurang lebih tahun 1968 Ustaz masih di alam hayalan. Betul apa betul? Makanya gali sejarahnya. Usulah ngomong gede heula. Lamun ngisi lamun ieu masjid-masjid ieu baca heula sejarahnya. Abi beresek ke alam dunia tahun 68 masjid ieu cenah dijieun. Berarti Ustaz anu paling nuliskeun baca sejarahnya. Betul apa betul? Tehangan amaliyah ilmu ya, mahabah ke keluarga ya, masyarakat dengan anak ansor insya Ambura. Abi mah orang Batu Kalut tuh bisa ngomong ABC di Batu Kalut mah, kan orang Batu Kalut menyahu Abi mah tukang murah panglangsakna kalau itu. Lamun datang ke Tangerang mah ngehean bisa hibur itu bah urusan ngehean. Kan gitu ilmu cenah kanang kebo. Eta kanang kebo ditukangin kanang kebo mah hejo tadi pun. Tapi kebo teh daekeun. Betul apa betul? Tapi lamun dionjong teh kebo ka jauh. Eta juga geus kalehel banget beak kebo. Gitu teh sapatna. Jadi para asatid, para tokoh masyarakat, ayo masyarakat Batu Kalut, mudah-mudahan karepna urang penuh keberkahan di sisi Allah Subhanahu. Sakit bangkitan kapal sesepuh hapura sanes ngaguruan Abi meletakkan dasar-dasar sejarah yang perjuangan Mama Buya. Mudah-mudahan urang bisa tabarukan tapaulan anu parantos ku anjeunna diwujudkeun dalam perjuangan. Hadirin rahimakumullah, sakitu billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.